hade kieu euy manuk teh duh. Menang murah, menang murah. Ih, tingali teh si Mang keur naon? Heueuh nya, keur naon? Mang, keur naon? Eh, ka dieu dieu. Deuleu manuk aing alus kieu duh. Tingali naon? Tingali ieu manuk menang COD-an tadi murah ngan 10.000 nih lucu kieu aduh. Aing mah ciga kumpul jeung nu gelo. Nu gelo naon eh sia? Tingalikeun ieu sakieu lucuna. Uhuh. Ah, meni teu eling eta mah cocoan budak atuh meni ieu hayang nempo peliharaan mah urang boga. Boga naon gitu? Tingali nya cicing nya tungguan. Ye, tingali ye. Aing mah boga peliharaan. Leuwih gelo. Sararia mah sarua bencongna ciga aing atuh boga inguan teh ye. Nu kieu ye ngingu mah bisa ngasilkeun duit.